Mangdangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mangjaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nukatunda carios nyambung judulna nyaeta Marakayangan. Ye dongeng karangan Ua Tatang aina teh para wargi nincak bagian kadua. Para mitra sadaya, geus aya kana sabulana Amir jeung pamajikanana di kota Canyuratan. Ngabejakeun naha cager henteuna, naha jani henteuna muka perusahaan bengkel motor jeung juragan Komarudin. Duka Canyuratan teh keur sibuk loba urus keuneun, da nya kitu nu mungaran muka perusahaan mah. Teu samodel dagang di pasar atawa di sisi jalan. Tara make itu ieu ge pokona dagang mah asal boga modal jeung tempat. Ari Nyikomala sanajan aya maksud hayang Nyuratan ge teu bisa lantaran canyaho di mana alamat nu jadi indung bapana. Cag ngadadarkeun kaayaan Amir jeung pamajikanana. Urang caturkeun kaayaan di eta kampung di hiji peuting asa kakaraeun kakara Isa ge meni ge sepi jempling rehe comre. Cek paribasana teu ngadenge nu batuk-batuk acan. Ari lain sora sasatoa nu biasa liar ti peuting mah kayaning bangkong, bancet, ciang-ciang jeung cari cangkas. Kitu deui jangkrik jeung cihcir meni baleger. Biasana wanci magrib loba keneh nu kumalampreng. Komo lamun pareng caang bulan mah barudak loba nu arulin ucing-ucingan. Tapi ku peuting harita boroning barudak sadalah kolot oge. Boh awewe, boh lalaki eueuh nu turun saurang-urang acan. Duka teuing geus sarare, duka carapeun dumeh beurang natas boga gawe sewang-sewangan. Taksiran teu kuat ku cape, duka teuing dumeh peuting harita pareng malam Jumaah kaliwon. Cek budak awam teama, atawa cek nu percaya kana tahayul, majarkeun teh lamun malam Jumaah kaliwon jeung malam Salasa sok aya juri. Tapi walohu alam, dukanya duka cek perwatak jelema nu borangan. Memang cek perwatak nu borangan para mitra. Sami wae unggal peuting oge. Rek malam Minggu, malam Senin, malam Salasa, malam Rebo, malam Kemis, malam Jumaah, malam Sabtu. Sami taya bentena. Nah make di benten-benten wajana ya malam Jumaah benten cina. Sok aja jurig cina jeung malam Salasa mah henteu para wali. Sami wae. Jurig teh naon atuh jurig. Aduh, jurig teh naon. Atuh para wargi sadaya, atuh memang. Ari jempling mah dina peuting hari teteh kacida jemplingna. Tong boroning di imah nu sejen dalah di imahna Amir oge nu dienongan ku Bastari jeung pamajikanana. Meni jarempling malah geus ngampih ka kamarna sewang-sewangan. Nyikomala ngeusian kamar indung bapana nu hareup, Ibu Tarsih ninina Nyimas Komala di kamar tengah, jeung pamajikan Bastari katelah warni. Sedengkeun Bastari misah sorangan kamarna nu deukeut lawang ka dapur ngareneng jeung kamar makan. Kupanyangka nu sejen mah nu ngareusian imah Amir geus sarare, sabab tibah da Isa keneh jempling, tapi buktina Nyimas Komala masih keneh kula sakulisi. Sakapeung kuniang hudang rutret kana janela jeung kana pantok kamar. Goloyoh ngedeng deui kalawan disimut. Sedeng panon haben dipeureum-peureumkeun ge weleh teu daek reup sare. Siga nu jauh pitunuheun malah karasana asa hareudang bayeungyang. Tapi lila-lila mah panon Nyimas Komala ceuleuyeuh taksiran pitunuheun geus datang. Akhirna mah reup we sare. Geus aya meureun sajam Nyikomara ngalenyep-ngalenyepna cungungung-cungungung. Aya anjing babaung nu tara-tara tea. Saumurna ge di mana aya anjing babaung alin anu ngagogog mah. Kitu ge hawar-hawar ti jauhna sedang ieu anjing babaung asa deukeut ka imahna Amir. Sora anjing nu babaung meni meleuwung meupeuskeun jemplingna peuting. Katamah-tamah make aya sora manuk lok-lok sagala. Puguh we lamun kadengena ku jelema nu borangan mah muatit pating puringkak bulu punuk. Ngarasakeung ku sora anjing babaung jeung manuk lok-lok. Cenah manuk lok-lok atawa legug eta mah manuk juri. Heureun anjing babaung ditumbu ku sora jalma nu leumpang. Keblig, keblig, keblig beuki lila sora nu gublag geblig. Asa beuki deukeut kana palebah kamar Nyimas Komala. Jep jempe.
cungungung anjing babaung pipireun imah. Peletek. Peletek cenah. Sada nu ngabeletekan jep jempe. Si horeng, si mana horeng nu gubla geblik teh jelema jahat ngan duka bangsat nu rek maling duka rek ngaganggu Nyimas Komala. Pareng harita para wargi Nyimas Komala ngulisik lilir sarena malik nyangigir. Sedeng panon mah tetep peureum peletek, peletek. Kadenge sora nu beletek bebeletekan. Berai jandela kamar muka si horeng nu nyokea jandela. Teulila lola ya sirah jelema ngelol ngan duka saha-sahana. Sabab ditergos ku lawon hideung ukur katingali panon gular-giler. Runut rinda tuluy mencerong ka Nyimas Komala nu keur sare bari ngekeupan guguling. Barang eta jalma nu make tergos hideung teh ngalacat pisan rek naik kana jandela. Bareng Nyimas Komala lilir kalawan mali. Nyah Nyimas Komala beunta, jerit Nyimas Komala ngajerit kalawan nyalukan Bapak Wana Bastari. Au! Wah! Pokna meunang dua kali. Sedeng jalma nu make tergos hideung luncat sarta ngabertak lompat. Nganduka ka mana cigna da pugu eueuh nu nganyahoankeun pisan. Nu teu kungsi Lila Bastari muru ti tukang bari mamawa bedog terus asup ka kamar. Kasampak Nyimas Komala keur ngadegdeg dina luhur kasur bari ngarungkupan awak ku simut. Aya naon Nyimas? Aya naon? Tanya Bastari semureuwas. Kitu diwarni pamajikan Bastari kaluar ti kamar sarta nyampeurkeun malah milunanya bari ngaleleper sabab ngadenge anu ngajerit. Kunaon Nyimas? Kunaon? Kang kunaon Nyimas teh? Nyodo, ing ditanya kita canemalan. Temal Bastari. Terus ngadeketan Nyimas Komala kalawanannya deui. Aya naon Nyimas? Pok caritakeun ka uwa. Mimpi Nyimas teh? Sangkaan Bastari mah Nyimas Komala ngajerit teh. Samarukna ngimpi nu matak pikasieun. Sanes ngimpen uwa nanging neme aya jalmi. Nanging duka jalmi duka naon ketang jalan nganggo tergos hideung bade lebet ka kamar. Jalan den tina jandela. Cek Nyimas Komala kakara nyarita kitu ge bari ngadegdeg. Aya nu tergos hideung di mana ri Nyimas ngimpi meureun Nyimas mah. Atau kaimpikeun rumah tadi berang nyetelkeun dongeng di radio lalakon jurig. Bastari tetep nyangka ngimpi. Nyang ngimpi meureun Nyimas da uage nyaho. Tadi kira-kira jam 4 Nyimas nyetel dongeng di radio. Cek Warni sarua nyangka ngimpi. Ih, laras ua sanes ngimpen sanes. Aya nu ngangge tergos hideung bade kalebet naik kana jandela. Mung luncat deui bireh abdi ngajerit nyauran ua. Tema Nyimas Komala tetep nyebutkeun aya nu tergos hideung rek asup ka kamar. Da memangnya aya jelema make tergos hideung. Geuning eta jandelana nutup keneh Nyimas. Bastari ngareret kana jandela nutup rek. Cing buka kadinya jandelana Kang, lamun muka teteh aya jelema jahat rek asup ka kamar. Cek Warni nitah mariksa jandela ka salakina. Kojeng Kang Bastari ngalengkah tuluy nyurungkeun jandela ku tungtung bedog. Ana brai nyawe muka samala engsel na ge ruksak tapak nyokel. Waduh. Nyawe muka jandela geuning Warni. Tetela kaya kimah anu manusa nu rek nyeun kurang ajar ieu. Pakeadana kumaha Nyimas? Bastari kakara percayaeun. Teu ngaraksukan uah dibulijir mun ngangil lancingan hideung saperos lancingan pangsi. Sareng ngangge tergos. Tah lancingan mah saperos nu dianggo ku ua. Tema Nyimas Komala nunjuk kana calana pangsi nu dipake ku Bastari. Urang ajar temen, an urang mana manusana cenanya? Humayua rek nyeun campela ka aing sarupa kitu mah. Can apaleun meureun kangaran si Bastari? Kececing di dewari, ku dewek riteang kaluar bisa ya keneh. Kalau nyumput di bibir, lamun aya manusana moal make ditanya ditarok babatokna ku aing geus sia. Kadeh Kang ulah sologoto teuing. Cek Warni pamajikanana manghariwangkeun. Bastari nyokot batre heula di kamar bari budina merengut bangun nafsu. Kaletrek ngalaan kunci panto hareup tuluy kaluar bari nyorot-nyorot batre. Terus ngoreleng ka pongpok imah parang ti belah wetan aya dua urang ronda. Kalawan nu saurang nanya ti jauhna. Saeta,
depokna terus nyalampeurkeun. Kuring ari anjeun saha? Bastari malik nanya bari nyerotkeun batre ka hareup. Rona, eh, geuning Kang Bastari panjenengan kuring mah saha we? Rek ka mana, Kang? Ceuk Rona apaleun ka Bastari. Numatak suan dewek bieu ngajerit euy. Barang diburu ka kamarna majarkeun teh jelema make tergos hideung. Kalawan rek unggah ka kamar naik kana janela. Temal Bastari ngajelaskeun ka Rona. Ih, lain ngalelewe Kang, puguh kuringnya jeung batur-batur muruk ka dieu teh. Bia katinggalin nuju ngajuring Kang ka pipir. Mata kuring nanya. Cek Rona atupok batur nanusa urang mairan. Bener Kang, katinggali pisan ngajuring Kang nage palba dieu. Ngan katinggalin aku kuring mah siga ngoreleng ka tukang asup ka dapur. Dah, asup ka dapur ku mah sidik pantol ka pipir mah tibada maghrib ge. Geus ditulakan, ongko Akang sarete di kamar tukang areneng jeung kamar makan. Singna murang teh angka pipir jang. Lamun aya nu nyumput moal ditanya deui ku Akang mah jang dibedog Akang ngalabak kana tarangna. Cek Bastari bener-bener siga nu nafsu terus ka pipir dibarengan ku dua urang Rona. Dina leumpang na tingkeut teyep bari panon rutret ngabagi reret. Kasisi kagigir kitu di Bastari nyorot-nyorot batre. Tapi waleh cek paribasana mah eueuh laleur-laleur acan. Bastari pok nyarita. Deuh. Kamana mantog danya setan belang teh meni sakilat naker? Nya di pipir ge eueuh Kang, moal luncat mah kitu kalebak. Bisa jadi euy luncat kalebak euy. Jung ka ditu rek ngalider mah. Ngan kade euy bisa ejel mah salungkar salingker tong ka digeruhkeun. Gancang ngabejaan ka Akang nya, keun Akang murek ngahancana mah. Cek Bastari. Geus kitu dua urang Rona ngalider ka kidulkeun bari narakolan kohkol. Kitu di Bastari unggah ka imah kalawan pantona dikoncikeun. Aya jelmana Kang? Tanya Warni bari ngalieuk. Nu matak di baterian ka pipir ge jeung kalebak eueuh. Teuing mun terus mabur mah. Dupi nu ngobrol sareng Ua di luar saha Ua? Nyimas Komala nanya. Rona keur ngalalider. Moal mah deukeut mah kitu Kang, heueuh dumeh eta we ceuk Nyimas. Make tergos hideung ukur katingali panona. Da jelema jauh mah piraku make tergos, ceuk Warni. Boga curiga kanu deukeut kasebut batur salembur. Muhun Ua rupina mah nu caket, Nyimas Komala mairan. Manehna ge boga sangkaan yen jelema anu deukeut. Curiga kanu deukeut dumeh eta jalma rek unggah ka kamar make tergos lawon hideung. Sareng naon maksadna nya Ua? Pokna kawas budak leutik canyao kana maksudna jelema jahat. Nya maksudna mah rek ngajahat we, Nyimas. Da moalnya jelema boga maksud hade mah ditergos tur jalan kana janela. Bari peuting-peuting datangna nyokel janela, temal Bastari. Lain ku kitu aya ku kabeneran Nyimas parang lilir kalawan ningali. Lamun Nyimas teu lilir mah pasti cilaka. Deung eta jelema jahat ukur rek ngarurud barang-barang. Dina beakna bisa kagantian sababarang mah loba dagangan. Narajang jelema jahat rek ngaganggu ka diri Nyimas. Ku dasar eta keur Ua malah dipake reuwas kareuhnakeun. Kumaha mun ngaganggu kana diri Nyimas leuwih ti cilaka meureun? Harita barang pamajikanana nyarita kitu, Bastari tuluy nyarita deui. Oh, Akang geus reuwas ku perkara kitu teh. Sok sieun manusa nu rek ngaganggu kana kahormatan si Nyimas. Nya anger Ua mah lamun seug Nyimas bieu diganggu ku diri manusia jahat. Dina kapangina dah paduli teuing pancar kumaha. Paduli teuing kasebut jelema nu luhur ilmu sugih ku pangarti. Paduli pangkat naon keur Ua mah sigana edan-edanan Nyimas. Pati-pati Ua ceuk paribasana dihukum gantung dibuang tinggi. Teu panasaran ari geus ngahanca manusia kitu mah. Lain Ua somong atawa ngomong tambah bau sungut. Sumpahna gedek dicekek jurig lamun Ua teu daek bebela pati ka Nyimas. Sabab Nyimas dihinteun teu geus sarua jeung anak Ua. Wirang indung bapa Nyimas sarua jeung wirang diri Ua. Geus geura sare ka ditu Nyimas ayeuna mah. Keun isuk Ua rek ngangkir barudak kalawan sina ngajaga di dieu. Aplusan sabeuting sewang. Ngan eta Nyimas ari sibuk ka kotana teh moal perhiasan teu. Da katingali ku Ua mah basa initna teh teu make perhiasan geuning, ceuk Bastari. Kapapanjangan nanyakeun perhiasan Nyi Arnesa indungna Nyimas Komala.
Tengange wa jalan ku apa diwagel ulangange perhiasan. Tema Nyimas Komala sajelasna nu jadi indung teu make perhiasan. Danya ketang katingali ku age teu make perhiasan. Ngan eta di mana disimpenna Nyimas? Kade bisi lelebodeh barang simpenna. Mangkaning perhiasan lain pangaji 10 20 ribu. Katingali ku aya kana genep potongna. Nya Nyimas kade ulah lalawara barang simpen ieu? Lamun teh mah dipihapekeun ka Imas kade. Warni mayiran manghariwangkeun. Sabab nyahungeun indungna Nyimas Komala loba perhiasanan. Samalah gagantel kongkorong make mata berlian sanajan segede-gede beunyeur ge aya kana opat sikina. Teu diwiatkeun ka abdi uang mun ku ibu disimpen dina laci lomari. Kaleng koncina dicana ku ibu. Kajeun ari aya dina lomari mah tur dikonci. Nyarita kitu sotenan uang mah milu hariwang bisi aya nu maling. Hayo ke uang katudingan kunu jadi indung Nyimas mangkaning uang aya di dieu. Ceuk Warni kasieunan. Yah, piraku deui. Maneh atawa akang rek ngegasa barang dulur onaman mah. Dari jelema teu hideung urang teh. Geus geura sare anguran Nyimas. Peuting keneh ka rejam satu ite. Ceuk Bastari bari ngareret kana beker. Eta tuh pangleraskeun heula slotna uang. Janelana geuning muka kene. Geud bae isukan weh. Kuah dipasang ya dipangbenerkeun slotna. Ayeuna mah geus peuting jeung bisi ngaganggu bade mah. Kasih nini gudar-gedor tengah peuting. Ngan maneh Warni wayahna isu kene. Barudak sina kadarieu samalah salakina si Uneh jeung salaki si Iah sina kadieu we. Samemeh ringgit kalio teh. Ceuk Bastari ka Warni pamajikanana. Insyaallah sugan kaburu Kang, sok kadinya Nyimas geura sare. Angkuhan uat tunuh kene jeung asa rieut kene teu rubah tadi nyaring ka geretak. Ngadengen wajerit. Mangga uang mumpunten eta pantona panutupkeun uang. Tema Nyimas Komala. Keun wae tong make ditutupkeun Nyimas. Lawa rek sare di dieu dina kursi panjang. Ngaraya naon-naon gampang uang muruk ka jero. Dugdug ge kadinya geus sare. Ceuk Bastari. Bari kaluar ti kamar Nyimas Komala gek Bastari diuk dina kursi panjang. Malah bari udud sagala. Ari Warni kebat asup ka kamar anu dieusian ku ibu Tarsih ninina Nyimas Komala. Nu teu lilir-lilir sakitu batur galecok oge. Teu lila sanggeus Bastari mareuman rokok kana asbak tuluy ngedeng dina kursi panjang. Kitu deui Nyimas Komala geus ngarengko disimbut. Ngan henteu buru-buru reup sare malah nyileuh ka bari hate mah gegebegan. Ras ka jalma nu rek unggah ka kamar. Gerendeng Nyimas Komala ngagerendeng jeroin dadana. Bari teu weleh ngareretan kana janela anu selotna ruksak tapak nyokel. Nya kumaha lamun ceuk jelema nu bieu ngaganggu kana diri aing nepi ka aing korban nu sarupa. Kana pasti diri aing cilaka gede teu dateuing we nu jadi inung bapa ngamukna. Komo uah Bastari mangkaning jelema galak tur sasangkeng. Bege omongan sakitu kaliasanana make nyebutkeun paduli pangkat naon paduli luhur ilmu sugih ku pangarti rek dipahala ku uah Bastari sakitu ge bagja aing make lilir kalawan ngareret lamun kapulesan téh makana pasti diri aing korban rek hojah kumaha diri aing kasebut jiwa awewe sedang itu mah kasebutna ge jelema jahat geus nekad wani pegat pati. Nyaan wa Bastari kacida tanggung jawabna ngaping diri aing make wani neangan ka tukang sagala. Mangkaning di tukang nu sakitu suni jeung kalebak aya walungan. Percaya 100% aing mah ka wa Bastari jeung muji kana kawanina. Dalamun eueuh wa Bastari mah kajeun rek nuturkeun nu jadi inung bapa we ka kota. Ngan hanya ka teu nyaho padumukanana. Ngongkoan ibu atawa si bapa can ngirim surat can aya beja-bejana acan. Paingan si bapa mercayakeun pisan ka uah Bastari. Danya manehna mah jelema jujur di bubuh gede kawani. Adi-adina ge tarunu ka uah Bastari mah. Kitu deui tatangga di dieu eueuh nu warani ngunghap campelak. Ngan teu we disarmah-semah ku urang dieu. Numatak aing percaya 100% ka uah Bastari sabab geus kanyahoan kajujuranana. Geus kanyahoan kabageuranana ka diri aing. Kudasar kitu aing rek bener-bener nurut ka uah Bastari.
sabab di antara dulur si bapak nu limaan Iwati Wabastari sorangan, nu benang dipercaya. Aya ge salah saurang dulur bapak nyeta Mang Sobar, adi nu pangais bungsu matak pika sebelen, sajabati cunihin tesok ngoromeoh barang penta, kanu jadi inung aing. Ari teu buru-buru ditedunan, sok ngabaeudan. Sarua jeung pamajikanana matak pika sebelen. Lamun geus nyungcung bibirna meni badis we bujur aseupan butut. Kamari ieu basab aing kaluar ti kamar mani dumeh didang. Didadamping ku anuk ngadonepak kana bujur. Jelma naon kawas kitu dalamun lain kanu jadi paman mah diciduhan bener-bener. Teu kitu di mana aing keur maca buku sok selenteng nyampeurkeun. Kuma lamun sekanyahuan ku pamajikanana moal teu ngamak temenan. Lamun dibejakeun maka Wabastari piraku enteng na dicarekan. Beurat na dicabok ku Wabastari. Tuh meni ngarengkol kitu Wabastari teu disimut-simut acan tina bakating ku hariwangeun. Kuduri aing dibelaan sare dina korsi. Kitu gerentes hate. Nyimas komala muji kanu jadi toa disusul ku huay merlek. Panon celuye tekungsi memenitan rep Nyimas Komala sare meniti beranaker. Acaturkeun dina isukna. Anu kira-kira setengah tujuh isuk-isuk adi adina Bastari geus daratang samalah salakina adina genuduaan daratang meunang ngangkir warni. Harita jalma nu limaan di suguhan cai kopi ku Nyimas Komala. Tekungsi ngalobakeun miceun waktu Bastari mungaran cumari. Eta kieu euy, pangna dewek ngajurungan eceu maraneh teh kalawan dicitah ka darieu. Rek aya picaritaeun ka sarerea, peuting tadi nu kira-kira setengah 12 dewek tas meunang kareuleuwas ku perkara Nyi Komala euy. Bastari kakara nyarita sakitu geges celengkeung adina nu bungsu. Katelah Sobar nanya bari neuteup kana beungeut. Mangih kareuleuwas perkara Nyi Komala kumaha, Kang? Heuh kieu euy, peuting tadi kira-kira setengah 12. Samalah dewek geus hees setiba da isa keneh. Harita setengah kabawa ngimpi, dewek ngadengin ngajerit kalawan ngagegero dewek. Puguh dewek teh reuwas meni teh sirikna loncat tina dipan bari ngarawel bedog di lagar terus muruk ka kamar. Nyampak Nyimas Komala keur cimek belek luhur kasur, bari awak ngadegdeg samalah itu eceuna ge kaluar ti kamar kalawan muru. Sakali dua kali mah Nyimas Komala teu nemalan ditanya ku dewek jeung ku eceuna teh. Tapi lila-lila mah kakara nyarita. Cenah bieu aya jalma make tergos hideung rek unggah ka kamar jalan tina janela. Samalah janela ge diomekeun ku dewek sabab selotna ruksak tapak nyokel. Malah engselna ge ruksak deui. Nya ku dewek terus diteteangan ka tukang. Samalah jeung Rona duaan. Kabeneran harita aya Rona tapi weleh ku dewek dibaterian ka pipir kalebak sisi walungan ge eueuh. Lamun seug aya keur nyumput mah dah. Paduli Raja Jimbul cek peribasana dicaca geragana ku dewek euy. Cek Bastari nyaritakeun tina perkara kajadian peuting tadi. Aya nu rek unggah ka kamar Nyimas Komala kalawan make tergos. Gusti. Nah, tuluy ngabejaan peuting Akang teh, ngabejaan peuting teh Akang teh tumeureun kuring ka dieu. Eta ditergos teh beungeut-beungeut na Kang. Cek Sobar atuh Bastari muncer si curing sia. Tos nu teu hideung we nya heuh ditergos mah beungeut lain bujur sia. Ih lain-lain ku kitu meni asa kakaraeun aya jelema jahat. Atur make tergos eta ku sawangan Akang sacing kira-kirana. Nyaho teuing. Lamun Nyi Komala apaleun mah kana rupa dodongesna, tur nyaho padumukanana. Harita keneh ku dewek disusul ka gogobrogna atuh. Kajeun saha disasaak igana ku dewek mah. Tah ku ayana kajadian peuting tadi kitu euy wayahna. Dewek minta bantuan ti maraneh limaan. Aplusan sapeuting sewa ngajaga di dieu. Heung ngajaga kasalametan jiwa Nyimas Komala. Jeung barang-barang waya di dieu bisi manusia jahat mantog deui. Ari dewek ngarepkeun mah euy lain ngan bisi tibatan urang yat heuh. Jeung bisi ieu mah nya. Pokona mah tibatan aya kajadian mending urang iatna. Ongkuhan ngajaga ge lain ima batur sasat ima dulu sorangan. Mangkaning si Amir jeung pamajikanana sakitu mihapekeunana. Ipat-ipatan ka sarerea babakuna ka dewek kasebut lanceuk nu panggedena. Peuting ge mungaran si Lengbar euy. Peuting isuk si Duloh. Peuting pageto si Unang, pageto si Toib. Terus maneh rawon.
panutupna ye mane aslan ye. Tempatna mah di luar we di teras ngapar sama. Bisi tengah peuting hayang inum cai haneut. Kaluarkeun kompor di dapur. Kek ku dewek rek disadiakeun gula kopina. Cik Bastari. Ngatur pikeun rek ngajaga kalawan rek nyadiakeun gula kopi sagala. Dewek mah reueus kareureuhnakeun we kumaha lamun seuk jelema jahat ngaguna sita ka diri Nyimas Komala. Tada teuing we inung bapana euy. Talung kere jelema jahat ngarurut barang-barang. Di mana boga milik bapana Nyimas Komala bisa meuli deui, bisa kagantian deui. Narajang Nyimas Komala cilaka dirina. Anaheug teh aya buahna, meureun sarerea kasebut ku lawargana milu wirang. Nu matak wayahna euy maraneh kudu ngabantu ngajaga sapeuting sewang. Tah sakitu perluna dewek keur dititah ka dieu teh. Jung ayeuna mah geura digarawe bising batur geus daratang ku dewek paneuri ge. Ya dewek paneuri, pokna deui. Atu adi-adina Bastari sanggeus ngarinum cai kopi matului arinit ngajug-jug kalio. Sareroning di jalan teh adi-adina Bastari galecok nyaritakeun kajadian. Aya jelema jahat rek asup ka kamar Nyimas Komala. Ari sobar pok nyarita. Kumaha lamun segarita Nyimas Komala? Peuting tadi diguna sirita dirina ku jelema jahat tada teuing minum bapananya we. Kuring mah sok sieun aya lalaki nu mikahayang ka Nyimas Komala teu kalaksanakeun. Da eta atuh indungna nu kitu teh boga anak geus cukup dewasa meni teu meunang liar pisan. Hayang ulin ka mana ka mana ge teu bisa. Padahalkeun wae da geus dewasa umurna mah geus 18 taun. Malah geus meujeuna boga salaki budak sagede kitu teh. Budak batur mah kakar umur 16 taun ge geus kawin. Ongkuan di kapung mah budak awe geus umur leuwih ti 17 taun teh. Hina can boga salaki teh. Sasamana mah geus baruga anak hayo oke disebut. Ngalah parawan jomlo, cik sobar. Ngupat indungna Nyimas Komala majarkeun teh nu jadi anak teu meunang liar pisan. Atuh pok unang nyambung kana caritaan sobar adina. Ari nyar nesa malai nyarek ulah liar atawa ulin bar. Ngan nyarek sote ulah cacampuran teuing. Cenama sok aya tungtung na heu tungtung na teh kana kagorengan lamun Kang Bastari memang salah. Salah kumari Kang Bastari? Sobar ngareret. Nu kadenge jeung kanyahoan ku dewek mah Kang Bastari nyaritaan Amir jeung Nyi Arnesa. Cenah Nyi Komala ulah waka dikawinkeun ayeuna-ayeuna sanajan geus aya nu mikah hayang oge. Sabab can sampe umur sajabati kitu lebar we di lamun aya nu mikah hayang ku jelema kurang kaboga tur eueuh rupana kasarna mah jelema goreng patut. Sedang Nyi Komala sakitu tegepna sakitu geulisna tur lungguh. Di selemur urang memoal aya duana we rupa samodel Nyi Komala. Kitu caritaan Kang Bastari nu kadenge ku kuring mah. Padahalkeun mae rek dicau make dicarek ulah wae kaboga salaki lamun kitu anak manehna teu naon-naon masing saumur-umur ulah boga salaki atau ulah boga pamajikan oge. Tapi kaya nu nyarita kieu apanan lah eta mah manehna we sugan bogoheun ka Nyimas Komala ceuk unang nyaritakeun perkara Bastari lanceukna. Kateuing lamun Kang Bastari nyarita kitu mah bisa jadi. Sabab Nyi Komala dipikahayang ku anak Haji Lomri dicare ku Kang Bastari. Majarkeun teh lalakina can boga pakasaban kitu. Cek sobar. Geus kitu mah jep jarempe sabab geus tepi ka tempat pagawean kalawan terus digarawe sewang-sewangan. Nyaan sobar satiana tur nurut kana panitah ti Bastari. Kudu ngajaga imahna Amir. Ini ti imah kira sabada isa nu kira-kira jam 7:30 make calana panjang siga paragi olahraga. Samping sarung dibeberkeun kana cangkeng sirah buni ku kerepus kuplu. Ngajaga tiris babakuna mah karasa tiris geus nyedek kawanci subuh. Sadatangna ka imah Amir nyampak Bastari lanceukna keur ngajajentul di teras nunggu-nunggu sobar kakara datang. Waktos naseep.